Gusti Allah kebutuhan sehari-hari aing leuwih nyaho jang berbagai negara-negara. Di Arab butuhan korma jeung kacang, termasuk roti disadiakeun ku aing. Di Jepang kebutuhanana kitu kentang. Ku aing cek Gusti Allah eta tanaman-tanaman kentang luar biasa. Potato. Jang di Madura jagong timimiti jagong manis datang ke jagong berbagai jagong aya kurang kumaha aing jang kitu nopang kebutuhan manusia di luar eta ya Jakarta aya bakso Betawi aya deui soto Betawi aya deui sop kaki sapi Betawi Haji kitu Asnawi kurang kumaha aing di Jakarta jang gitu kebutuhan Jakarta diayakeun ku aing jang di Serang Pandeglang nya nama Jabeuki Kadu lantaran di Serang jeung Pandeglang mah suarana kudu bagus bae kudu digunggurah pentil kaduna sok dileg-leg gunyana aya ku aing kurang kumaha deui datang ka eueuh kaduna ge lemburna make kadu geus puguh kadu engkek kadu cekek kadu macam-macam kadu geus pokona pohara jasa kadu aya nu ngahiji jeung peuteui kadu peuteui mah geus kurang kumaha deui kebutuhan teh nu pare teh dan lain sebagainya kurang kumaha sia deuk ngomong naon deui hayu butuh pakaian dimimiti pakaian nu ipis hero sipon datang ka anu rada kandel titoron datang ka tek-trek pamatek jeung sagala mi tek-trek lah aya kabeh hayu sia ka wol wah deuk kumaha deui samping mimiti gajah lari datang ka gajah depa ya ya kabeh taon deui sia ayu naik saeutik baheula maya samping Maulana dan lain sebagainya ku ari mah atlas aya geus dikemas sedemikian rupa naik ku ari ka Al-Jupri segara Al-Haji segara kitu Al-Puket macem-macem geus BHS segala tamer ku ari mah dan lain sebagainya Al-Hidayah jang kebutuhan sia hayang make nu ieu handap nu sederhana nu luhur aya kabeh sia butuh kendaraan timimiti sapeda goes datang ke motor sapeda datang ka hiyo sia naon gitu motor buatan Cina datang ke buatan Jepang ke buah macem-macem aya Masya Allah yang kebutuhan sia urang inget kendaraan sok inget kargong Gus Dur teh ayo inget tah Gus Dur naik mobil jeung urang Jepang memeh naik mobil nang tunggulah di bandara jeung Gus Duruan urang Jepang waduh keur mujuh dan nangtung aya mobil Toyota sangat cepat weh cak urang Jepang Toyota Japan bagus sekali kencang bener cak Gus Dur bagus teu kebal aya deui mobil. Wah, hebat luar biasa. Mobil apa itu? Ini buatan Jepang juga kayaknya caknya teh. Apa itu? Mobil gitu Daihatsu. Oh, memang bagus buatan Jepang, cak urang Jepang na kana. Gus Dur kieu benar. Gus Dur keur mikir jan. Keur mikir ieu Jepang hebat amat cek kan. Geus naik
naik mobil gua motor Yamaha Jepang aduh aing eleh terus cek Gus Dur teh tekebol Kawasaki Jepang cek orang Jepang seluruhnya di Indonesia Jepang dan bagus-bagus kencang-kencang tidak ada yang tidak kencang kendaraan kencang semua bagus cek Gus Dur teh beres turun datang Kak naik taksi ya taksi ini juga Jepang bener cek Gus Dur bagus aing payung ya cek Gus Dur teh bareng turun cek di tempat anu dimaksud argo cek nih $100 mahal memang argo Jepang cepat sekali cek Gus Dur teh sial eleh sia ku aing cek Gus bayar ku sia tah mobil Jepang aduh eleh jada terlalu mahal cek aduh, jangan dipuji terus cek Gus Dur tuh argonya pikir cek ngejalanin mah bisa cepet bisa lambat tapi argo tuh bisa $100 dari bandara ke sini seharusnya cuma $2 cek laporkan ke sana Jepang terlalu cepat elehna Gus Dur mah menang bae sial Allah karim Masya Allah nah ieu kebutuhan cek Gusti Allah kurang kumaha deui sandang pangan dan lain sebagainya endeu kumaha deui sia maka ku aing ditaklif tita ibadah ja kabutuhan sia teh dahar minum pake imah kendaraan kurang kumaha ayo sapoe sapeting salat sia kai malah lamun keur beberangkatan mah nu opat jadi 2 zuhur perkecil 2 rakaat asar perkecil 2 rakaat malah keur leunpangan mah boro-boro nu lain zarah wali songo ge diperkecil tidak salat loba nu zarah teh salat blon Masya Allah awewe onam bebeja moal sholat kula mah head cek nyawet nyonte lalaki sarua bae abdi ge head cenah ge lah ayo sia nongtot bol bisa ieu tah taklif Ramadan puasa sia ayo mimiti ibadah teh sakadar anu faraidna bae nu farduna bae cukup sakitu ge cukup geus sape-sapeting salat 5 waktu teu kudu make sunah puasa Ramadan doang sabulan teu kudu make puasa sunah geus sakitu doang cukup surga Masya Allah hampang jasa ngan asal geus daek bae ibadah mah dibere resep nambahan nyana daripada ngalamun memeh zohor teh maning salat sunah tas dohorna salat sunah qobliyah ba'diyah rawatib ngaranna terus peting hudang daripada ngan sakadar kiih doang cara aki-aki tolol maning aing mangala wudu lah salat 2 rakaat tahajud berarti karjana dibere tajana resep dibungbuan ku Kangjeng Nabi ganjaran-ganjaran anu bakal dibikin ke jelema anu daek nawafil belah dina dibere rasa kok ngeunah sih kok nikmat sih la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah wa idza kuntu ahbabtuhu kuntu ainahu wa lisanahu dan selanjutnya teureun-eureun hamba kaula la yazalu abdi yataqarrabu deumadeus dedeketan ka kaula bin nawafil dengan sunah-sunah rawatibna terus salat sunah geus puguh berang ti peuting tahajud kemudian salat hajat kemudian salat witir ditambah ku wirid-wirid yakni maca Quran maca shalawat zikir teureun-eureun datang ka kaula cinta jasa padahal nu dititah melangan sakadar fardu doang tapi ditambahan ku manehna teureun-eureun bahkan jeung salat mutlak hatta uhibbah kaula cinta jasa ninggalkan karesep dunia ninggalkan karesep jeung makhluk
ninggalkeun nafsu jeung setan nyana cinta jasa ka aing hatta uhibba aing resep jasa wa idza kuntu ahbabtuhu di mana kaula geus mingka cinta ka manehanana kuntu ainahu matana dijaga ku aing teu sambarangan didele-delekeun celina dijaga ku aing teu sambarangan didenge-dengekeun irungna dijaga ku aing teu sambarangan diisep-isepkeun leuyeun dijaga suku dijaga sehingga seakan-akannya natea aya munabih wal muallim aya anu mere pepeli ulah didengekeun seakan-akan kitu otomatis jadi cara mobil kuari teh otomatis naon ngaranna naon ngaranna lain metik otomatis teh tah tuh itu boga hese ngajawab teu boga henteu dipaksakan gitu saya jadi kumaha ge ai metik maka pan naon gitu ngaranna gigi nangan sakar hiji doang henteu make kopling eta ngaranna metik ieu mah serba otomatis naon sia ngaranna dibalikan deui ke jomol bisa ya teu boga apaan tapi ra naik angkot doang memeh tempat tujuan kempes angkotna ge deui aduh ampun jasa. Enggak, saya emang orang sadar datang kadinya hirup teh eta. Enggak, saya datang kadinya. Mercy nyahongaran doang. Nyahongaran doang mun urang mah. Teh ya jerona kos kumaha dan lain sebagainya ngajalankeun kumaha sana urang namun diasukeun ka Mercy nu anyar kuari paeh di jero bah. Waget. Kaget kos urang kampung kawin jeung artis. Atuh didelegeun doang ban. Numpakan aku bah saking ya. Kos aki-aki kawin jeung urang Lampung. Ya putih ban. Aki-aki naik, atau pada turun deh. Kaget tuan. Iya ditaklif. Ya, ayo cak Allah teh kebutuhan sia dahar. Aju nginum pakai kendaraan, imah kurang kumaha. Salat atuh sia kai. Ayo, nah